celakeun cai panon lubarkeun bang baluk dina dada pupus kasusah gantikeun ku kabula. Aya mangsana lengkah teh pinu kuririkeun anu nyebabkeun kagok atawa berat dina nyumponan sagala cita-cita tur impenan ngan ulah nepi ka pugag upamana lamun teh mah eta ririkeun mata ngahalangan sagala harapan anu tos dicita-citakeun ku urang salila ieu. Mun seuk teh mah eta ririkeun ngan ukur halangan tong dijieun susah sieuhkeun we ka sisi tong dianggap teuing. Sabab lengkah mah tetep kudu di jalanan. Sabab cita-cita leuwih gede juntrungna batat halang nu aya. Tong pungkeg lengkah anaki. Eta anu matak lamun urang neundeun cita-cita teh sok atuh kudu leuwih gede batan sagala halanganana nu bakal datang. Ngan memang dina prosesna teu sagampang anu dicaritakeun. Bisa wae di antara eta lengkah segala cucuk rungkang lain ukur ngahalangan. Malah diantaranan juga karena suku atau ngoet karena kulit anu tangtuna matak perih matak nyeri segatuh kitu mun nyatana mah tohagaan eta awak ulah nepi ka ngalengkah teh bari awak puru jeung lemah eueuh pangawasa siapkeun segala rupana mun rek ngalengkah sabab cita-cita gede tangtuna merlukeun usaha gede kenuatan awak jeung jiwana. Mun seug diantara lengkah hate katodel manah kadupak anu nyebabkeun sereng kana irung naik kana mata berebei cai keluar tina salamata antepkeun we kalanan we mun hayang ceurik gagaukan konan mun hayang ceurik lolongseran lakonan mun hayang ngejerit maratan langit lakonan gan mun geus lubar cumpon sagala kanyeri budal kabeh poma ngalengkah deui kalawan gagah keun wae ceurik mah wajar da urang teh jelema lain babegit sawah. Hiji waktu cai panon anu kasurungkeun tina alatan bang baluh anu kacida dumbragna kana manah bakal robah jadi cai panon anu ngucur teu eureun-eureun ku sabab kabungah ku alatan sagala cita-cita tina kanan. Bang baluh anu salila ieu ngeureureunan dada anu nyababkeun poek-poek asa mongkleng robah jadi mulus rahayu. Dada asa lega ku kabunga jalan asa ngebrai caang di sisi tinggi gir mungkin katinggal endahna singit kasturi nyaliara midohan rasa anu nyebabkeun ieu bibir ngageter teu eureun-eureun ngucap syukur ka pangeran nu tos kersa dedunan segala impenan endah anu salila ieu dipikahayang ku anjeun anaking. Sok wae lakonan segala lengkah katabahan kalayan keyakinan lengkah dihareup bakal mukakeun panto kabunga tur kabagjaan.